Masa kecil kurang bahagia. Ngeng, ngeng, ngeng. Tuh kan arek labuh. Aktivitas kuring sapopoe di perantauan. Baraya, kali ini sepertos biasa aku mau nyokot sangu karena saya teu kuat lapar, baraya. Nggak tahu sama naon ieu teh deungeunna, baraya. Yuk, urang tinggal, tapi harus lempang dulu ka hareup ieu teh, baraya, karena jauh pisan. Ini sampai disusuhun dina mastaka saking panasna cuacana, baraya. Ah, ieu teh bade mau belajar mobil ieu teh. Sugan we atuh kapeser beneran mobil. Amin. Tuh nya ti tajong loba ti ngahayal kitu tah. Da apa naon juga berawal dari mimpi. Ketika kita hudang sare, beraktivitas kerja, bener-bener serius kerja, itu bisa menyambut apa yang kamu impikan selama. Tapi lamun sabalikna, ketika hudang sare diteruskeun deui sarena, eta mimpi moal tercapai-capai karena menggapai impianana dina ngimpi ngahayal we terus. Bangun atuh, ulah ngimpi wae supaya kacapai tah naon anu diimpikeun ku maraneh. Diudahkan dulunya videona sampai di dieu heula. Hatur nuhun anu tos nonton, sing dilancarkeun dina sagalana. Dah.